Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah. Dengkeun barang kurang ditinggali aturan kapitalis, kemudian liberalis, kemudian demokratis dan lain sebagainya, jahorenganan lain make aturan Al-Qur'an engke sia kumaha ieu awak lamun ditimbang di maksudna ieu nganyatakeun ashabul jannah, ashabun nar, ashabul arab supaya introspeksi diri. Awak sia nya kamari hayang jadi DPR teh kabayakna 2 miliar. Aju kuaripan gaji saeutik lamun teh mah ieu didatangkeun kana saperiode 5 tahun ku gaji doang moal katutup. Berarti mau tidak mau awak sia teh kudu gagarong. Ai garongeunna mah teu loba ieu. Di luhur teh berjamaah pan ngagarongna ge. Ngan ieu sia awak urusan kos kitu mah atulah paling meureunnanan urusanana jeung urusan hukum. Ai bisa meureun sia tun teu ka hukum, ai teu bisa ka hukum. Ieu kan urusan di dunia, tapi lain eta ai ngadenge ngaji sia kamari. Sia lamun pae kuari-kuari, ieu asupna aya di mana? Jawab ku sorangan asana ayana di neraka. Sia sanggup henteu ka neraka? Kebel henteu? Atuh pugu sia sanggup tante? Coba curug sia dalan kasamawarkeun. Ulah samawar kembang api bae. Ulah kembang api rokok bae rokok, melentung nyeri. Da sia yang disiap dan teu. Ieu lain kitu pan masalahna can kapulangkeun. Eta mah geus bae nu geus geus anu ieu mah kahareupna mah teh sia kudu mikir ieu kumaha ieu. Ieu bakalna lamun isuk paeh teh kumaha? Ya tuh mudah-mudahan we kalau dipanjangkeun. Lain mudah-mudahan goblok. Sia nyaho teu umur sia tolol meureun sia. Carekan awak urang ku urang sorangan. Daripada dicarekan ku kiai mangke kiaina jadi mamala, dicarekan ku ustad-ustad jadi diteluh, mendingan nyarekanan sorangan. Ye awak nya lamun isuk paeh sia aju kamarikan calon DPR beak sabaraha. Mun bupati gitu keneh beak sabaraha kamari calon bupati aju teu kapulangkeun pan lamun teu korupsi mah. Capira atuh meureunanan gaji bupati. Lamun jelema amalna lobaan ka bagus boro loba sanajan sagede sieun ashabul jannah. Lamun jelema amalna begitu diproses ditimbang ternyata lobaan kana goreng sanajan lobana henteu terlalu loba sagede sireum ateul doang tetep neraka. Lamun ditimbangna ratanyana teu berat ka bagus teu berat ka goreng diteundeun heula ku Allah diamankeun di a'raf. Nu bisa neuleuh ka sorga bisa neuleuh ka neraka. Mun neuleuh ka sorga nyana ketap-ketapan heroi hayang geura ngagajleng bae ka sorga. Mun neuleuh neraka mengkerut bangun ijib luar biasa, bahkan dirobah ku Allah beungeutna ge mun neuleuh ka sorga beungeutna caang hera, mun neuleuh ka neraka beungeutna hidung luar biasa. Mantak kuari geus dihidungan ti heula ku Allah. Nu hideung beungeutna sing hade waktu orang negro hari hideung kabeh. Engke mah di akhirat. Sabada Allah ngajelaskeun seperti eta, Allah teh berharap supaya makhluk-makhluk manusia ieu hatena bisa berubah. Barang ngadengekeun penjelasan tentang pertimbangan amal. Aya anu asup ka ashabul jannah, aya anu asup ka ashabun nar, aya dina ashabul arab. Tah barang geus ngadenge kos kitu teh eta diharapkeun ku Gusti Allah perubahan di jero qalbuna. Aing lamun teu berubah ieu rempan amat jadi ashabun nar. Nuta tadina nyokot duit bang, nyokot duit bang.
butak tadi ngeri aing mun pae isukan kumaha ajung ke aing mun ditimbang di ditu kabeneran ku kreditan bae ge meureun aing teh hiji kasalahan gulimpang jadi ashabun nar tobat nyana nambahan kreditan beuki jero atuh tamagos gitu duh nu kamari aing ambalayah ya urusanana sagala bajidor geus puguh meureun nu mabok nu zina nu kitu keneh bangsa judi tahun baru si mbak ku aing dibawa datang ka kuari aya nu disumputkeun keneh bae can dibikeun deui ka indung bapana ku cocodot ieu naon hartina duh aing berubah ieu lah tobat ka Gusti Allah ieu Allah nyaritakeun dina Al-Qur'anul Karim caritaan tentang ashabul jannah, ashabun nar, ashabul a'raf. Setelah urang ngadenge lain sakadar didenge doang, tapi diharapkan perubahan. Iya nu dimaksud mah tah dongeng-dongeng gitu teh ujah heueuh nya jang awak sorangan bae. Aduh ya yang di akhirat kumaha bakalna ieu. Urang ge boga perhitungan ieu. Sorangan ge ngalamun bae di imah aing mun kuari paeh ye ke salat rapi encan ya aing ge kodoaneun aya keneh teu karasa ku sorangan ieu anu ku aing dipaling teh ieu kumaha ieu di akhirat bakalna ieu karasa ku sorangan nu pernah ku aing ditampiling baheula ke mun di akhirat nya nganiaya ka aing neangan aing kumaha ieu anu pernah ku aing dianiaya sabara urang be mun nungtut di akhirat karasa ku sorangan gitu. Aduh aing ieu nyandung teu adil kumaha ieu lalakonna ieu. Apa nyandung deui bae kagok ieu. Eta dipikir ku ari. Ieu lain lalagaan hirup teh horeng. Al-Qur'an ngajelaskeun duh kunaon aing urusan hulu nu handap bae hulu nu luhur teh diurusan. Ya aing ku biduk-biduk teuing jadi jelema, ku bloon-bloon teuing ya aing jadi jelema teh. Kuari aing ge hebat-hebat ku jelema boga pamajikan opat, dihebat-hebat di jawara-jawara. Engke di akhirat bakal kumaha ya aing. Tuh, sia maka karak sakitu gajusieun bae tetep nyandung mah nyandung bae. Sia mah suka jusieunnan karak sakitu bae ge. Atuh ulah nu penting nu dirobah lain ulah nyandung na adilna. Siapa sok salah bae moal tuman nyandung buku dititah atuh ulah neuleuh awewe anu boga salaki tuh sabaraha harang dan nu teu boga salaki saha nu ngurusan nya lamun teu dicandung atuh nu sabenerna mah kaum wanita ge kuduna menitahan ngaragap dada beuh mun aing jadi rangda nya ngora keneh aju aing meureunanan nu mileuleungkeun aing ge anu nyandung ka aing teh lah aing mah teu daek bae karunya diri aing ieu lamun aing anak aya 5 aya 6 kemudian nu daekeun aya ge nu nyandung ka aing beuh mun nasib kos kitu di aing geus bae atuh kuari mah salaki titahan ka gitu jakula ngaragap dada ieu mun kura jadi rangda kumaha geus atuh kawin bae si anu karunya tuh aya yatim asana hujan teu naon teu geledeg sing jeleger lamun awewe anu ngarti seperti eta ngarti ka Al-Qur'anul Karim insyaallah nah ieu diharapkeun teh perubahan urang maksiat mana nu kurang kuari di stop lalaunan dagang nu teu pati bagus eureunnan tu keneh pergaulan umur teu nyaho bae isuk bapa geto mangkaning ieu kuari mah dedengean teh loba jasa nu maot ngadadak si anu maot ngadadak mun terjadi ka aing paeh kuari atau zuhur atau asar ya aing kumaha ieu mun can tobat mulai kuari dilempengkeun deuk di ka Allah keun kuari pikiran aing hate aing ruh aing deuk di ka Allah keun ditobatan kuari nu dimaksud teh ya perubahan lain sakadar didengekeun tapi berubah
mun kamari urang cinta katuan Syekh merekna ngan sakadar 100.000 di minggu ieu masa juta geus kaburu paeh tah asana galedeg gede urang hese dek berubah teh hese boro-boro eta hayang rada lalagaan we heula udang jam 2 jam 3 lalagaan hayang udang behelanan ulah waka ibadah udang ngarokok HSDI behela sakitu be ku hese eta neuk iraha ieu perubahan-perubahanan mun maca sholawat kurang dibere ku guru teh manta salat 11 lah dek ditambahan ku urang ieu ja waktu aya urang senggang kemudian atuh sehat dek dimenangkeun we 100 mah eueuh kapikiran kadinya malah ieu guru loba amat mere 11 teu nyaho diri teh mah guru ambu jadi nyarekanan guru kira-kira urang perubahan tanya diri urang sedengkeun paeh teu nyaho wa isuk wa pageto sia can berubah pikiran perubahan teh heula tanu dimaksud dicaritakeun tentang ashabul jannah ashabun nar ashabul araf kuari introspeksi diri Aisyah awak bakal asup ka mana asana mun kieu bae asana mun kieu mantak Gusti Allah ngajelaskeun tentang sasakalana baheula ketika Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul kemudian Kangjeng Nabi teh dibere mukjizat bentukna Al-Qur'anul Karim dibejakeun ku Kangjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah. Nah, ieu khusus jang ahli Mekah umumna jeung saantero. Jadi berarti khusus dina nuzulna ieu ayat teh jang ahli Mekah, umumna jang urang jeung sepanjang masa terus bae sia deh. Kumaha? Ieu teh Gusti Allah. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ yakti jelas demi gaulan nu agung ngadatangkeun ka ahli-ahli Mekah ka kupar-kupar Mekah bi kitabin kalawan kitabiane Al-Qur'an ya Quran Muhammad bejakeun ka ahli Mekah sebagai tanda karasulan anjeun mukjizat Al-Quran bedakeun anu di jero Al-Quran teh fassalnahu ala ilm kaula nu agung geus ngajelaskeun isi kandungan Al-Quran teh dengan caritaan meme anjeun yakni Kangjeng Nabi Isa caritaan meme Kangjeng Nabi Isa Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Harun, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi terus sampai Kangjeng Nabi Adam. Caritaan tentang anu zahir, caritaan tentang nu gaib. Sabadana urang maut bakal aya kubur ngaranna alam barzah. Sabada alam barzah ke bakal aya teh alam masyar, baas. Sabada baas teh ke bakal digiring masyar. Di masyar bakal aya mizan timbangan di dinya bakal ditimbang amal-amal urang nu kuari ku urang ditanam waktu di alam dunia. Quran teh geus ngabejakeun kos kitu bejakeun kali Mekah. Khusus sekali Mekah umumna santero urang kuari jadi nyaho. Sanggeus ditimbang teh kadeu ku urang tuh jembatan Shiratal Mustaqim. Mun teu ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim fassalnahu kaula geus kajelaskeun di jero Al-Qur'anul Karim teh dengan caritaan-caritaan semacam eta. Di dieu caritaan teh termasuk hukum-hukum, dimimiti hukum nu wajib, datang ka hukum nu haram, hukum nu sunah, hukum nu makruh, hukum nu mubah, hukum anu batal, hukum nu sah dan lain sebagainya. Al-Qur'an geus ngajelaskeun fassalna ala ilmin kanyahoan tetelein jajadianan nyaho kaula rincian Al-Quran nuku kaula ditibakeun dibikeun ka anjeun Muhammad sampaikeun ka ahli Mekah anu jero si kandungan Al-Quran teh caritaan-caritaan hukum kisah-kisah tentang nabi-nabi nu baraheula
kaum anu baheula nu nurut ka Allah nu teu nurut ka Allah nu disiksa ku Allah melalui angin nu disiksa ku Gusti Allah melalui pembalikan bumi nu disiksa ku Allah melalui tsunami melalui siksa ku Gusti Allah berbagai-bagai ku hewan kodok dan lain sebagainya tah dina Al-Qur'an geus aya caritakeun kalimat dicaritakeun deui di jero Al-Qur'an teh tentang wa'di janji-janji Allah anu andai kata manusia mendapati janji Allah surga mun aya manusia anu teu menepati aturan-aturan Allah diberi ancaman neraka bedakeun Muhammad kabeh dikayahokeun rincian-rincian eta teh ku kaula je aing cek Gusti Allah anu nurunkeun ge nu mantap ieu Al-Qur'an teh hudau wa rahmatal liqaumi minun sebagai petunjuk ulah neangan aturan-aturan nu sejen geus bae kaula nurunkeun anjeun Muhammad dibere kitab sebagai mukjizat Al-Qur'an ngaranna nu ditafsir di jerona berbagai-bagai sebagai hudan pituduh dek jadi pamarentah neangan petunjuk Al-Qur'anul Karim hudan urang dek dagang sebagai ekonom dek berekonomi ulah hese-hese neangan petunjuk ti aing hudan Quran jadi petunjuk untuk berekonomi pasona siadek berbudaya hirup di mana sia nu sesuai jeung budayana budaya Islam budaya Al-Qur'an baca Al-Qur'an bejakeun budaya-budaya Islami yo geus aya dina Al-Qur'an ulah neangan hese-hese petunjuk lah hudan Al-Qur'an sebagai petunjuk endek naon deui teknologi si hayang nyieun kapal babari buka Al-Qur'anul Karim ayat di jero Al-Qur'an sebab Qur'an mah fassalnahu ala ilmin hudan teangan kumaneh ayat-ayat anu nuduhkeun kana teknik-teknik di Al-Qur'anul Karim sebab Al-Qur'an geus dijamin sebagai hudan pituduh endek leangan ilmu naon deui ya aya awewe kurang ditanya aju nyana nyiduan teh banget kos kitu nanya aing tasbih siapkeun Al-Qur'an teh hudan sebagai petunjuk ya Allah ya Rabbi ulah maca dina Al-Qur'anul Karim laqad jinakum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan abdi jelas nyata dek maka pituduh Al-Qur'anul Karim sedangkan lamun dibaca ayatna qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu ada asaru kaukaba wasyamsa wal qamara sajid dibaca 75 kali kuari tiupkeun ka arah imahna abdi yakin hudan baca Quran tiupkeun ka batu segede pop mun aya jelemana timpakeun ka tarangna ujiana menteu ngudag jago udah ndek hayang naon coba ayo Masya Allah ulah dikira geus cukup ieu hudan sebagai pituduh ente neangan pituduh ulah ka kitab-kitab nanaon hayang makmur loh dinawi negara Indonesia hudan teangan petuduh dina Al-Qur'anul Karim cara berpemerintahan cara berekonomi cara berbudaya cara berhukum ente ulah jauh-jauh neangan petunjuk Al-Qur'anul Karim hudan lamun ente sebagai obat muslimin kemudian ente neangan petuduh lain melalui Al-Qur'anul Karim godok wae siang ke cek Allah Quran baca minta petuduh ya Allah ya Rabbi ieu mah hayang sugih ka Gunung Kawi nah sia awas ya kunaon hayang ka awewe ka dukun baca Al-Qur'an hayang naon sebagai hayang gagah jago tidak Al-Qur'an ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya
hayang naon deui hayang ulah kadeuleu ku jelema pokokna mah diwirid ku urang halimunan babari diwirid 7 peuting beres diwirid ku urang langsung tak tengah peuting ulah make lampu moal kadeuleu ya Allah hudan tancapkeun tanamkeun di jero dada urang-urang sebagai umat muslimin cinta Allah cinta Kangjeng Rasulullah cinta Al-Qur'anul Karim buka Al-Qur'an sebagai petunjuk ayat baik walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan sebagai pituduh ieu teh lain hiji ayat tu jaritakeun hudan urang dina alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin ieu ge hudan liqaumi yu'minun sebagai petunjuk bagi kaum iman urang iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah iman ka Al-Qur'anul Karim tinggal dipake hudan kunaon ka babawa ku lain Islam kunaon ka babawa ku Yahudi berpemerintahan politik Yahudi berekonomi Yahudi berbudaya Yahudi atupan urang mah aya kitaban hudal liqaumi yu'minun Quran buka selama akur jeung Al-Quran silakan akur ulah ieu lamun geus boga keyakinan luar biasa terhadap Allah Rasulullah jeung Al-Qur'anul Karim baca Al-Quran aya kabeh dina Al-Quranul Karim urang mun maca soal jinayat soal dakwah eta teh nu diterapkeun di Indonesia aja teu pati berbeda jeung kaayaan hukum-hukum beda soteh engke teh urusanana urusan kitu tentang hukum nu dijatohkeunana wungkul adapun praktek-praktekna teori-teorina jeung praktekna hampir sarua Al-Qur'an ngajelaskeun ge ulah hese-hese urang dek carita hayang puasa Al-Qur'an baca ulah puasa ngalewihan teh Al-Qur'an ieu mangke cak Al Hikmat ulah buka sia di magrib buka-buka engke jam 3 peuting nya luncatkeun bukana abeh gagah sia aju bukana make cabe rawit 7 atuh geus siap-siap bae sia sariawan paeh sia ge Al-Qur'an buka deuk make naon aya dina Al-Qur'an deuk naon geus sebagai petuduh Al-Qur'an urang iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah dibaca kurang Al-Qur'anul Karim kunaon teu dijadikeun petunjuk atuh ya Al-Qur'an hudal liqaumi yu'minun sok lagi bakal mantep ngan urang maya nafsu di awak urang jadi urang manuturkeun teh kahayang nafsu urang lain nuturkeun petunjuk nu mantap tinggal ditunggu bae siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala urang lamun nyaritakeun tentang pamaubokan baheula mah kapan di kota kuari mah di lembur geus mararabok mun baheula nyaritakeun tentang perzinahan di kota kuari di lembur mun baheula nyaritakeun tentang copet garong di kota kuari mah ambalaya pamarentah jeung rakyat berjamaah maling beda bahasa doangnya nama bahasana korupsi urang mah bahasana ngagarong maling nyopet ala hadin sawa alfadzun mutaradifatun bima'nan wahid cek ahli mantek mah beda-beda lapad tapi maksudna mah lapad makna nama eta-etan korupsi maling garong maling maling copet maling kana mantap kata kos kitu teh ngaranna alfadzun mutaradifatun bima'nan wahid ngan keren doang korupsi keren kadengina padahal eta teh garong bupati korupsi bupati garong gubernur korupsi gubernur garong tapi urang teu asa kagarongan barang ngadenge gubernur urang ditahan lantaran korupsi biasa bae urang sebab bahasana dibaguskeun tapi lamun kieu mah woi gubernur urang garong tah urang kadadar rada asup hah garong masya Allah ngagarong nu satu ngagarong urang emangnya nagarong atuh garong sarua bae ai urang ai sia mah copet cak gubernur sarua aing garong sia copet
Masya Allah karim. Hudan sebagai petunjuk Quran ya. Di samping hudan cek Gusti Allah wa rahmatan liqaumi yu'minun. Jeung sebagai kadedeh kanyaah rahmat ka kaum anu arariman. Cek Gusti Allah dek neangan pituduh jeung petunjuk ulah hese-hese Al-Qur'anul Karim. Didinya teh aya rahmat liqaumi yu'minun be menuturkeun sebagai petunjuk Al-Qur'an engke datang rahmat ti Gusti Allah. Neuk kumaha datang rahmatna lantaran urang teu make petunjuk Al-Qur'anul Karim. Nah, kuari urang di imah merenung awak sia cicing di lingkungan pemerintahan nu ruang lingkup sapopoe teh horenganan lain make Al-Qur'anul Karim nya nama make teh make kahup horenganannya nama make aturan demokrasi liberalisasi kadituna naon deui bangsa sisian teh ekonomi kapitalisasi geus bangsa kos gitu geus itu Pak sisian sedengkeun barang kurang ditingali aturan kapitalis kemudian liberalis kemudian demokratis dan lain sebagainya jahorenganan lain make aturan Al-Qur'an engke sia kumaha ieu awak lamun ditimbang di maksudna ieu nganyatakeun ashabul jannah ashabun nar ashabul arab supaya introspeksi diri awak sia nya kamari hayang jadi DPR teh kabayakna 2 miliar aju kuaripan gaji saeutik lamun teh mah ieu didatangkeun kana saperiode 5 tahun ku gaji doang moal katutup berarti mau tidak mau awak sia teh kudu gagarong ai garongeunna mah teu loba ieu di luhur teh berjamaah pan ngagarongna ge ngan ieu sia awak urusan kos kitu mah atulah palingnya meureunnanan urusanana jeung urusan hukum aya bisa meureun sia tun teu ka hukum aya teu bisa ka hukum ieu kan urusan di dunia tapi lain eta aing ngadenge ngaji sia kamari sia lamun paeh kuari-kuari ieu asupna aya di mana jawab ku sorangan asana ayana di neraka sia sanggup henteu ka neraka kebel henteu atau pugu sia sanggup tante coba curug sia dalan kasamawarkeun ulah samawar kembang api be ulah kembang api rokok be rokok melentung nyeri da sia hendak siap tante ye lain kitu pan masalahna can kapulangkeun eta mah geus bae tunu geus bang geus anu ieu mah kaharepna mah teh sia kudu mikir ieu kumaha ieu bakalna lamun isuk paeh teh kumaha ya tuh mudah-mudahan bae kalau dipanjangkeun lain mudah-mudahan goblok sia nyaho teu umur sia tolol meureun sia carekan awak urang ku urang sorangan daripada dicarekan ku kiai mangke kiaina jadi mamala dicarekan ku ustad aja jadi teluh geuningan nyarekanan sorangan ye awak nya lamun disupae sia aju kamarikan calon DPR beak sabaraha mun bupati kitu keneh beak sabaraha kamari calon bupati aju teu kapulangkeun pan lamun teu korupsi mah capira atuh meureunnanan gaji bupati coba sanu nyaho belah di gaji bupati sabaraha duit ngomong sia ayo tuh sia mah pan sia nu ngangkat sia teu nyaho gajina sabaraha duit dasar bodoh sia ye cak aing mah hirup ieu babarengan jeung urang lembur mah lulu teu jauh ka gaji bupati acan teu nyaho nya nama gaji bupati sabaraha duit we lepeng sama sakali henteu bae geus komo gaji gubernur komo gaji DPR komo gaji menteri gaji presiden bela presiden urang Jokowi sabaraha gajina ya tuh sia emang hirup di mana sih sebenarnya teu nyaho ka gaji pugu sia nu ngaji teu nyaho eta ka gaji kos kitu Masya Allah paingan kumaha teu korupsi kumaha nah ieu ge belah dia mun ditanya teu nyaho barego kabeh sok doang pakai jas segala naon gaji bupati teu nyaho nya ge sabaraha gaji bupati alam tan teu nyaho ayo urang mah emang babarengan jeung urang lembur kabeh urang mah geus kajen urang mah urang lembur ge nu penting di akhirat kasor
gak kajan nyana ditu nu hebat make dasi kana raka lah pokona mah urang mah geus boga yakin ainul yakin bahwa urang ka mana waduh aja sok itu tungtung nama di dunia bodoh di akhirat can karuhan. Masya Allah karim naya fasalna ala ilmin hudat wa rahmatan liqaumi urang mun nyaritakeun soal bodoh karasa ku urang bodoh ngitung bae ngitung urang mah era raraban cek baheula mah raraban hiji kali hiji dua kali hiji dua tilu eta babari datang kali 5 lah hiji kali 5 5 dua kali 5 10 tilu kali 15 4 kali 5 20 5 kali 5 25 genep kali 5 30 gen tujuan bisa mah asal geus bangsa 7 hese hiji kali 7 7 2 kali 7 14 tilu kali 7 20 hiji masih bari keneh 4 kali 7 geus mulai tah 7 kali 7 puyang cak guru teh mundur terjadi keluar ulah kebalik giliran bae kanu punyana dipake kadede bisa anta guru bangsa murid anu henteu dipake ka karunya mah ngitungna 7 9 barangan we karunya mah sia coba hitung reraban 2 atuh bisa ka mah balik cekna ayo guru oplo ya guru aplikasi aduh giliran we coba sia nyanyi Indonesia Raya rada hese pan geureum mah Indonesia Raya hese Indonesia tanah hese aya bae nu kundu ka karunya nyanyi Garuda ate Garuda Pancasila akulah pendukung keluar gas langsung ya aing mah keluar raraban dibere 9 nyanyi Indonesia Raya tunggu apang bocitan guru blon teh guru aduh nah mencerita kapinteran kula inget ka Gus Dur begitu dijadikan presiden langsung nyana kunjungan ke Prancis terus ke India dia cerita pinter ya mah bongan jadi inget betung-tung nama kurang bodoh Gus Dur pinter begitu datang ke India langsung ngobrol dengan Perdana Menteri India kaget Perdana Menteri India langsung dibere gelar doktor saat eta Masya Allah boga gelar doktor Gus Dur di India lain alagaan paneta Gus Dur seri bae begitu nyana ka jero ngomong ieu na ka non asisten saya udah dokter nih ya Gus Dur mah kos gitu ini presiden sih lalagaan keneh bae jangan sembarangan udah dokter nih eta keistimewaan Gus Dur sebab naon nyaritakeun tentang dunia nyaho kabeh nyaritakeun tentang tokoh nyaritakeun tentang filsafat budaya dan lain sebagainya kageteun tokoh India kaget sehingga diberi gelar doktor nyana boga doktor di India begitu balik ka dia sugan ngomong nyada gelar doktor teh Gus Dur mun haji pendi kakarak jadi hansip bagi Gus Kikiuan teu pernah ngomong bahwa saya gelar dokter teh padahal sahnya nama didoktorkeun Masya Allah pulang dek berangkat di Prancis kan langsung ke India begitu dek datang ke India kira-kira bangsa setengah jam deui kapal di luhur ieu awan bahaya gede luar biasa pilot kepresidenan geus ngareos ke Gus Dur langsung kita tidak bisa selamat dari bahaya ini yang sudah sulit dilempar ke mana saja sulit ke atas sulit ke bawah sulit Gus Dur teh pulang lagi atuh nggak mungkin Gus kita harus pulang lagi nggak mungkin ya harus kemana kita ini berarti kita mati di sini ya kan
Justru Gus bagaimana supaya selamat. Gus Dur teh tangga bagi kabeh geus nyarekelan Gus Dur. Said Agil geus nyarekelan Gus, mungkin kita sekarang mati ya. Kita berjamaah kita mati di dalam kapal. Situ mati saya nggak mungkin. Cerita nyata, tanyakan Said Agil. Tiluannya nama batur, kemudian ti kenegaraan 5, kemudian jeung pilot kepresidenan. Nyana geus bingung begitu dikeker deui, udah makin dekat Gus. Ini ke atas salah, ke bawah salah. Ini Pak harus ditabrak hancur kapal. Langsung Gus Dur tungkul ngadoa, langsung set tabrak aja Gus Dur. Lain lalagan, pilot geus ciut. Pilot geus ciut, tabrak saja. Insyaallah selamat Gus Dur. Masya Allah, begitu 10 menit, 5 menit deh tiba-tiba muka eta awan gelap. Muka awan gelap set di jero awan. Eta teh aya kiai cak pederopongan pilot. Aya kiai pakai jubah. Cak kiai maju. Coba eta keistimewaan Gus Dur, percaya teu pertanyakeun coba ge pilot nama sirup keneh pilot kepresidenan Gus Dur. Nah, langsung ditabrakeun masalah kan set. Kunaon beres eta nutup deui hideung deui. Kasih turun New Delhi langsung eta lah tadi menang gelar doktor nanya kos itu balik ke Indonesia eta pilot langsung datang ke Gus Dur cerik atur nuhun dan lain sebagainya. Gus Dur teh jangan sama saya, sama Allah. Itu dari Allah. Saya cuma mohon kepada Allah supaya selamat. Cak Umar Wahid dokter nyana aya Gus Dur Abdurrahman Wahid aya adina ngaranna Umar Wahid jadi dokter. Eta teh Umar Wahid. Gus, kenapa waktu itu berdoa selamat begini cek Gus Dur teh, makanya saya berdoa selamat. Permasalahan Indonesia belum selesai. Kalau pulang lagi ke Perancis itu berarti relay waktu. Acak-acakan kan ini kan di schedule negara mah. Untuk hari ini di sini, untuk hari ini di sini, jadi kalau lambat 1 hari nanti acak-acakan. Nah makanya saya berdoa antara mati dan selamat. Kalau mati ya mati selesai. Kalau mau diselamatkan, selamatkanlah. Allah ternyata memberi keselamatan. Coba ya batur mengadoa kos gitu. Urang yang mantak naon, ya Allah ya Rabbi, salamatkeun abdi sebab nu kolot marah bae. Ieu mah supaya leuleus lah nu kolot. Ja abdi makhluk Gusti, nu kolot makhluk Gusti. Tak mandek di payahan mangga deuk wae. Mun kadengen kuno kolot bolon. Ngadoa teh kos kitu. Ya Gus Dur. Masya Allah. Nah ieu kapinteran Gus Dur lain bae dina zahir tapi dina urusan hakikat seperti eta. Pohara jasa urang mun nyaritakeun tentang keistimewaan Gus Dur. Kuari kakarak jelema rindu ka Gus Dur ketika kuari kaayaan di negara batur una rakyat batunya rencana-rencana dan selanjutnya aset mana nu dijual encan nyarah pan di rakyat mah emang kiai lain rakyat lah bawa omong sia suka juga aing tuh kan deka mana coba urang mun tayangna menta penjelasan nyaho-nyaho Gus Dur anu deuk kumaha ieu kan negara urang lain negara nyana. Orang kan bagian negara Ibu Pertiwi. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, iyalah Quran. Cak Gus Dur hudan wa rahmatal liqaum yu'minun. Ieu nu pernah dibacakeun ka Umar Wahid ketika ditanya waktu itu kenapa berdoa? Ieu nyana hudan wa rahmatal liqaum yu'minun. Aya petunjuk jeung aya kanyaah ti Gusti Allah untuk kaum nu beriman. Asal orang Nabi sampai ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Masya Allah. Urang aya ngaji makan ngeraheun ngadengekeun. Barang datang ka ieu mah coba aing ngadoa. Gusti abdi geus ngadengekeun penjelasan Al-Qur'an ku jelas, ku nyata sebagai petunjuk. Abdi tiba heula di modalan ku kolot geus sabaraha puluh juta meur ambruk bae Gusti.
Aju abdi kuli duit tenyang sampai datang ke kuari can boga imah Gusti coba tuh ya abdi tuduh ke ja Al-Quran teh hudan jeung rahmatan liqaumi yu'minun abdi dedehkeun ku Gusti coba abdi bere petunjuk aya ke diilham ka dieu kaceuli nu ngaharewos cak nu ngaharewos atuh lain salah bapa sia ja sia mah beuki judi boloot modal dikamanakeun ku sia dipake ka nelayan malulu atuh sia mah hudan atuh sia na tolol ceknya ulah loba omong sia isi naing hudan wa rahmatal liqaumi yu'min masyaallah bari urang mulai mun urang dagang coba introspeksi ya dagang urang bener apa henteu ja aya dina Al-Qur'an aturan-aturanna mun urang dagang kumaha syaratna coba mun urang menggade kumaha ja aya cara-carana hudan itu Al-Qur'an teh sebagai petunjuk coba mun tani nu bener tanina ja aya dina aturan Al-Qur'an cara ngabibitanana cara kitu naon nyayanana dan lain sebagainya engke ngazakatna kitu keneh lamun urang ngawarung kitu keneh mun urang bisnis kitu keneh dan lain sebagainya ja aya horeng aturanna sebab Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatal liqaumi yu'minun ya Allah dibejakeun ka ahli Mekah soal keistimewaan Al-Qur'an rincian-rincian Al-Qur'an penjelasan Al-Qur'an tentang kabar-kabar baik nu harita maupun anu geus kaliwat anu nyaho mah jelas nu can nyaho manehanana nu baheula di zaman nabi-nabi nu samemeh Kangjeng Nabi kitu keneh urusanana nu gaib tentang waktu perjanjian Gusti Allah tentang waid ancaman Gusti Allah dibejakeun ku Kangjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah ka kufar Mekah kumaha tah sikap ahli Mekah hal yanzuruna illa ta'wilah tengah dagoan ahli-ahli Mekah teh kecuali ta'wilanana yakni penjelasan Al-Qur'an akibat si kandungan Al-Qur'an caknya Muhammad ngomong bae Al-Qur'an teh sebagai mukjizat anu dirinci ku pangeranana di jerona aya berita-berita tentang perpolitikan, perekonomian, perbudayaan dan lain sebagainya. Al-Qur'an teh cenah deuk ngatur. Kemudian kabelah dituna aya janji jeung ancaman munuturkeun Al-Qur'an dijanjikeun ku Gusti Allah bakal ka sorga, lamun teu nuturkeun bakal ka neraka. Hei aing mah teu pati-pati ngadagoan kana eta kecuali hayang nyaho bukti engke takwilanana kumaha coba kuari mah aing moal nur coba di akhirat teh nyaho atuh hayangnya di akhirat kuari coba atuh laksanakeun iman engke nyaho di akhirat ieu mah teu hal yanzuruna tepati ngadagoan ahli-ahli Mekah kufar Mekah illa tawila kecuali akibat si kandungan Al-Qur'an nu bakal jelas nyata tentang wa'di jeung wa'id engke jaga di akhirat nu mantatnya lama teu iman ka Allah teu iman ka Kangjeng Nabi teu iman ka Al-Qur'anul Karim eta Nasrani lain teu maca kana kitab suci Al-Qur'anul Karim dibaca kunyana lantaran dina kitab Injil geus aya penerangan-penerangan tentang turuna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad tentang kitab Al-Qur'anul Karim tapi manehanana ieu asup kana ayat hal yanzuruna illa ta'wilah tepati ngadagoan yana kecuali hayang nyaho akibat si kandungan Al-Qur'an buktina coba engke kumaha ta Al-Qur'an kuari mah sia-sia aing bae sia Al-Qur'an aing mah Injil bae sia Al-Qur'an aing mah Taurat bae sia Al-Qur'an aing mah Zabur bae agama sia Islam aing mah Nasrani agama sia Islam aing mah Yahudi coba hayang nyaho engke di akhirat pan ngahina eta mah kos kitu mah lain iman ngaranna mantak yauma yati ta'wiluhu yaqulul ladzina nasuhu min qabl kajadian mangke para raeh nu kuari mah nu iman-iman nu henteu-henteu geus aya ti dituna
kuari keur meujeuhna perang di Indonesia khususna umumna di dunia perang melalui fisik tingali di Irak tingali di Suriah tingali deui baheula di Libya perang melalui fisik belah dieuna perang melalui ideologi perang melalui politik perang melalui ekonomi urang kuari keur diperangan ku Yahudi jeung Nasrani melalui politik urang geus sengkleh melalui perekonomian urang geus sengkleh dengan cara-cara ekonomi Nasrani diasrak datang ke lembur-lembur Indomaret itu Alfamart dan berbagai mat iya teh kapan geus merasuk ka hadap Yahudi perekonomian urang mah aya di bawahnya nyana ngambil keuntungan di negara urang melalui birokrasi melalui jual beli aset melalui pasar-pasar model toko-toko dan lain sebagainya dibawa kabeh geus puguh hasil bumi dan lain sebagainya dibawa urang mah hanya sampah-sampahna hungkul perang ngaranna itu perekonomian perpolitikan nyana nu menang perbudayaan masih tarik ulur dina budaya urang ngabudayakeun Islam pakaian eleh nyana kadang urang menang deui kuari mah pemerintah kuari mah artis alhamdulillah make pakaianana baju koko sopan make jilbab belah ditu serang deui ku nyana sakalina eleh susu ambalaya ping-ping ka mana-mana artina ka mana-mana ge jelemana ka mana ping-pingna ka mana misah burung heuh kitu awakna di mana susuna di mana budaya model gos kaya itu tarik ulur terus mantak ieu nu dihanjakalkeun urang mempertahankeun budaya Islam melalui uraian Al-Qur'anul Karim anu diijmakeun ku para ulama geus jelas ieu salat tata carana adab-adabanna kieu dirusakna ku orang-orang anu deukeut ka Yahudi moderat tidak usah pakai baju gamis itu mah budaya Arab cekna kita mah biasa aja di Indonesia mah pakai baju batik pakai baju dan lain sebagainya kos gitu naon bedana jeung Yahudi tarik ulur nyadet teh nu kos kara itu teh encan aya mutlak menang mah sebab lo pakaian berkeliaran di Tangerang Ki Haji make sorban make kopiah make jubah waduh bisa tukangeunana mau monon di mana ya pajar juri gitu sebenarnya mah tapi aya kene nu kuat di Cianjur kadeuleu masih kuat di Bandung ge masih kene anu kuat rakyat mah santri kitu urang lembur masih kararuat ustadna make kaos kitu make kopiah mantak nyana cangcaya ka ustadna aing ye nuturkeun ucapanana sementara nyana mah nuturkeun Yahudi geus bae cangcaya tak ka kiai-kiai nu kitu ieu urang mah masih kene tungtungna nyana membabi buta bae nyalah-nyalahkeun ka urang padahal mah aya di dirinya na sebab nyana tasabuh jeung kafir masih tarik ulur perpolitikan urang eleh perekonomian urang eleh perbudayaan hampir eleh terus kabelah dieuna urang pendidikan ge geus hampir eleh diserang terus ku Yahudi terus nah kaharepna wallahu a'lam ikan perang ngaranna terus ieu masarkeun ieu wow pasaran teh lain di pasar terbuka bae di internet woi pasaran-pasaran di internet ya geus jualan samping jualan baju jualan jubah di internet geus penjualan kitu keramik jualan teraso dan lain sebagainya ka jualan si eta ya di internet mah jualan si eta tinggal klik waduh nomor teleponnya berapa sih harganya oh iya langsung tek oh iya siap tahun baruan di mana oh iya kita di Bali saja oke lah ketemu nanti di Bali oh lihat jadi gitulah amarita kejadian udah nggak usah ke Bali kita situ aja Cipanas ya udah Cipanas saya booking 4 dah jangan 1 waduh banget iya gue sekarang itu iya karak dalam negeri anu di luar negeri anu liburan di Singapura anu liburan di Thailand anu liburan di Bangkok anu liburan terus ka ditu ka Timur Tengah dan lain sebagainya nu ka Eropa nu ka Amerika wallahu a'lam
kumaha meureun cacak liburan di urang ge seperti kos karar itu. Komo di ditu mah keur perang terus perang. Nyana kuari keur ngibarkeun bendera Yahudi, ngibarkeun bendera Nasrani melalui dakwah Nasrani terus nyana. Dakwah terus-terusan, urang ge dakwah terus-terusan. Terus adu kekuatan tentang dakwah Nasrani, dakwah Islam ge dakwah. Urang mayoritas Islam, tetapi suara Kristen kok bugi unggul amat. Nyana minoritas di urang, tapi seakan-akan okos mayoritas. Urang mayoritas, tapi seakan okos minoritas. Aneh. Ulah aneh, sebab negara urangna henteu ngiblat ka Al-Qur'anul Karim, henteu hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, teu make Al-Qur'an. Terus bae terus. Wallahu alam bakal datang ka mana engke wallahu alam. Saha nu kuat terus bae. Geus berbagai isu diisukeun lah, mujahid fisabilillah isulah, tentang ISIS isukeun, tentang teroris. Urang mah ieu geus macem-macem. Teu meunang dakwah teh asal dakwah keterlaluan teroris, dakwah keterlaluan ISIS. Endeu kumaha coba. Geus kos kieu kaayaanana teu kaluar tina aturan-aturan Allah, urang hirup di akhir zaman seperti kieu. Tetep urang mah aturanana hudan wa rahmatal liqaumi yu'min. Tenungguan manehanana kecuali kana ta'wilan Al-Qur'an hayang nyaho engke pararae kiamat. Sanggeus kiamat engke diganti bumi teh urang dibahas dihudangkeun ti kubur ngaranna baas. Idinya bakal digiring ka mahsyar kakaraknya ho aslina Al-Qur'anul Karim. Yauma yati ta'wiluhu yaqulul ladzina nasuhu min qabl. Begitu dibariskeun jaga di mahsyar teh, kemudian kadeuleu timbangan tidinya kakarakanya hoan tawilan Al-Qur'an teh nyata nu baheula dicaritakeun ku Nabi Muhammad, ku Kangjeng Nabi Muhammad dicaritakeun ku penerusna para sahabat, dicaritakeun ku para tabiin, ku atba tabiin, terus dicaritakeun ku warasatul anbiya, ulama nyaritakeun tentang isi kandungan Al-Qur'anul Karim kadenge baheula ku kafir Mekah belah dieuna ku seluruh kafir-kafir saantero. Anu di Amerika kafir ngadenge, nu di Inggris kafir ngadenge, Jerman, Jepang, di Hong Kong ngadenge kabeh, termasuk di urang di Indonesia kafir-kafir teh ngadenge kana penjelasan Al-Qur'anul Karim nu nyana ge sarua bae. Coba buktikan nanti di akhirat. Begitu pae kakarak yauma yati ta'wilu, barang datang dina poean tawilan Al-Qur'an yane poe kiamat. Di mana poe kiamat teh kapan engke dijelaskeun ku Al-Qur'an, lamun bae manehnana akur jeung aturan-aturanana nu bener perintah dilaksanakeun, nu salah dijauhan. Waduh, kena janji Allah surga. Ketika nyana nabrak teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Rasulullah, teu ngalaksanakeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, wahid silaka kena ancaman Allah neraka. Kuari mah kafir-kafir Mekah teh geneuleuh kana tawilan Al-Qur'an akibat anu aya dina sijro Al-Qur'anul Karim yane poe kiamat. Kua ngomongna yaqulul ladzina lasu ngaromong jelema-jelema anu naringgalkeun kana Al-Qur'anul Karim nu memeh kiamat baheula nyana dicaritaan tentang Allah teh pangeran teh Allah. Jika Al-Quran diceritakan bahwa Nabi akhir zaman teh Muhammad, diceritakan bahwa hukum-hukum teh ulah keluar tina Al-Quranul Karim. Dek naon dina Al-Quran, urusan wajib, urusan haram, urusan sunnah, urusan makruh, urusan mubah, urusan soheh, urusan batal geus aya dina Al-Quranul Karim. Nyana ngabaikeun kana Al-Quranul Karim baheula keur waktu di dunia kuari nyata dihareupeun nyana aya neraka. Kumaha ngomongna? Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, nyata datang baheula teh rasul pangeran urang
di zaman Kangjeng Nabi Musa nyaritakeun tentang Rasul nu diutus ka kaumna, di zaman Kangjeng Nabi Isa nyaritakeun Rasul nu diutus ka kaumna. Da Kangjeng Nabi Isa teh lain pangeran nu kuari ditritunggalkeun Kangjeng Nabi Isa na bakal dipanggil, emang maneh ngaku pangeran? Gusti Paralun abdi mapan Rasul Gusti nu kuari disebutkeun naga Tritunggal eta teh tilu tapi tunggal tegarti urang mah nyaya tilu hiji. Kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh bersifat manusia keur jadi manusia kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh jadi pangeran keur bersifat pangeran nyaritakeun tentang kemanusiaan Isa buktina nyaritakeun tentang ketuhanan Isa maksudna jadi urang mun nyaritakeun tentang Tuhan Isa tentang manusia Isa gitulah Kristen mah jadi dianggap bahwa nyana adalah penolong. Nyarita manusia na Isa keur carita penolong nu bakal nulungan teh Isa pangeran nu mantaknya na teh ngabogaan kasih sayang ilah cek orang Kristen dibuktikan ke di akhirat qad ja'at rusul rabbina bil haqq nyata geus datang para utusan pangeran urang kalawan mawa bener. Ketika Isa diturunkan ke dunia mawa hak jak-jakna lagi ke ulama lain pangeran tapi seorang Rasul Kangjeng Nabi diturunkan komo Kangjeng Nabi mah ulama mawa teh dan sakadar tabligh mawa karisalahan Quran buktina nyaritakeun tentang politik aya dina Quran, ekonomi aya dina Al-Quran, budaya aya dina Al-Quran jeung segala rupa tanyakeun ka Al-Quranul Karim iyalah nyana kuari geus nemah kafir nu baraheula di zaman Kangjeng bae heulanana horeng bener eta Quran kadeuleu ku urang kuari tuh bendera Muhammad kadeuleu tuh bendera si Jahal Abu kadeuleu kuari bendera para sahabat para mujahid fisabilillah kadeuleu bendera aulia Allah kadeuleu bendera ulama kadeuleu bendera anu bakal diberangkatkeun kapilah-kapilah tersebut ka surga Allah nyana leuleuh pemandangan ku mata nyana sorangan ieu bendera Abu Jahal ieu bendera Firaun bendera Namrud termasuk tokoh-tokoh nu kunyana dituturkeun geus cuk cerek bae nyana aduh oranganan bener eta Muhammad bener eta Al-Quran waduh geus garar hideuk bae kabeh Kristen geus gideg Yahudi geus gideg kitu keneh Buddha Konghucu Hindu kabeh geus gideg ternyata bener orang eta kiai nu sok ngomong-ngomong Al-Quran teh aja bener waduh lujag lejeg di dieu teh bangsa ustad teh wow di hareupeun kafir eta ustad para santri ulah ngahiji ka dinya tamal di neraka ka dieu siap cek kafir teh siap kerja jadi anak buah aing siap malah digawe di pabrik aing mun ku aing teh digaji mah sia lah mal hirup sia ceng kadi sia karyawan aing sekarang sudah lain-lainnya lagi ya bos geus gitu bos dulu saya butuh uang untuk ibadah kepada Allah kenapa lo dulu enggak ngajak gua pan udah bos udah saya ajak bos yang bener bah kita bah Al-Quran agama mah Islam kan bos sendiri yang marah malah ngajakin saya ke agama Kristen gimana sih bos iya ya lu sih nggak beneran ngajak kurang bagaimana udah bos ono apa no itu mana api iya itu buat bos aduh geri jasa geus kadeulean geus gitu ya Allah kapanggih jeung pejabat leluhurnya Pak Jenderal ya lu atuh kenapa dulu nggak ngasih tahu gua coba kalau dulu nasihatin gua mah jangan marah-marah melulu jangan terlalu kejem coba unjukin gua ujung-ujungnya kan gua nggak pernah sholat kredit jalan terus kenapa lu nggak pernah tuh bos kalau bapak saya kasih tahu aja bapak mah langsung pistolnya nongtot apa itu nongtot atau bagaimana saya mau nasehatinnya bos bari nasehatinnya nggak pernah mau mendengar si bapak mah ada ngedenger sama Ki Golkar lagi ya tuh gak beres mana Ki Golkar ono di depan pemimpin dia mimpin kemana ya sama-sama ke sono
udah itu aja ikutin ya Pak ya. Kamu mah ini kemana? Ya, saya mah ya namanya juga prajurit dulu, sholat saya terus, puasa terus, saya mau biarin lah gaji juga kadang-kadang mah ya seada-adanya aja. Saya mah alhamdulillah ikutin kiai yang bener waktu dulunya. Lu kenapa nggak ngasih tahu gua? Kan udah saya kasih tahu, bapak kan marah sendiri. Pistol aja nogel, apa itu nogel? Aduh, jadi gara Robert kok si unyil jeung si cuplis kikieu. Kocek. Geus teu bisa kukubar. Jenderal tinggal jenderal, bupati ngomong, "Lu rakyat gua ya?" "Iya." "Iya, Bapak ya?" "Iya." "Lu kemana?" "Saya mau ini bendera kiai saya di sini." "Bapak punya bendera?" "Ada." "Kiai mana?" "Oh, no kiai." "Kemana?" "Tahu itu." Ya rombongan sini dia mah. Aduh, itu lu kenapa dulu nggak nasihatin bapak, cak Pak Bupati tuh tolong nasihatin kalau bapak salah, jangan korupsi gitu, jalan bener-benerin, jangan muncul sendiri, yang ini muncul, yang ini apa, itu kan nggak beres tuh, kenapa nggak dinasihatin? Kan saya udah ngenasihatin, bapak yang nggak ngedenger, dulu kan bapak nggak punya telinga bapak kan nggak ditaruh di sini, ditaruhnya di pantat kan dulu, makanya sekarang rasain lupa. Mungkin orang bisa gitu ke Bapak Bupati, kuari mah ditangkep orang. Ini makan cerita di ditu ya mengger. Cerita di ditu, nangkep ku mah aya mah dongeng di ditu ya mah. Bupati marah-marah nyana ka rakyat lantaran rakyatna mah loba nu ka sorga. Wah, kurang urusan jalan bae nyungsep nyana. Atau kenapa enggak dinasihat itu kurang bagaimana, Pak? Pohon pisang ditanam di situ. Itu kan sebagai nasihat, Pak. Pohon pisang kan di situ, Bapak kan tahu. Wah, saya nggak tahu. Kan di shooting sama pos kota. Masa Bapak nggak baca? Di situ kan ada pos kota, trektok. Besoknya kan ada muncul di situ. Jalan jurusan Pasar Kemis ditanemin lele. Masa Bapak kagak tahu? Kan punya lurah. Atau lurahnya aja panggil. Lurahnya juga sama-sama ke neraka sama Bapak. Ayo siarah. Bongan si sia tila kusul kacam ka bupati. Ayo siarah, modal siarah. Tuh begitu Pak ya, dulu mah dulu aja, ini mah sekarang kan urusannya Pak. Bapak ngelihat orang apa no? Iya ngelihat tuh jahanam no. Iya itu buat Bapak Bapak. Kalau dulu di dunia gua pukul lu. Iya ini kan di akhirat Pak. Nggak boleh paling pukul-pukul, Pak. Ini mah urusannya malaikat langsung, Pak. Nggak boleh, Pak. Ya, udah selamat tinggal, Bapak. Nyeri hati bupati di gitu-gitu. Aduh, encan gubernur, encan kepala bagian teh naon kabag. Kemudian naon deui karena saluhureun kabag teh. Naon deui lain kabag namun di pemerintahan, saya mah di pabrik, saya mah. Dasar kanyahoangan pabrik doang sih mah. Segala personel dia supervisor eta mah pabrik teh mah kitu mah. Aing hese ieu babarengan jeung urang lembur teh kieu na doang ieu. Aduh, masyaallah. Ya Allah ya Rabbi. Nah. Qad ja'at rusul rabbina baheula rasul pangeran datang bil haqqi. Geus datang para wali mawa hak, geus datang para ulama mawa hak. Nyana nyaritakeun tentang kredit teh haram sebab dua akad, nyaritakeun tentang bunga bank haram ribawi. Nyaritakeun tentang perpolitikan nu lain aturan Al-Qur'an teu make aturan kalau Al-Qur'an nyana nyaritakeun aturan-aturanna. Politik ku kiai dicaritakeun, ekonomi dicaritakeun, budaya datang ka kami sebenarnya mah bil haqi, kebenaran ngan kami na bae teu ngadenge pedah tama kiaina teu sakola ku kami teu didengekeun lantaran sapira kiai ka kurung batok henteu boga pangalaman kami mah hayang ngadengekeun ge kiai anu tuh kami isro nu ka Yordan ka Turki hayang kami mah boga kiai nu kos karar itu anu haju dikendalikeun jeung kami ku kami cak kami hideung-hideung cak kami koneng-koneng artinya nyana nuturkeun ka kami
kami hanjakal jasa di dunia tenutur-nutur kiai salapi. Nah di dia ya kakara kuarimah nyana teu percaya dah kiai kos kitu ulah didengekeun antepkeun gerak pae sia ku aing dek dilalaga sia di akhirat dah cenah ki uci mah sokos cenah bakal ka surga bije sia nyebut sok aing ayo keur pae sia aing mah boga kayakinan aing maca Quran osok salat osok aing mah sanjan teu husu ge ye ayo sia korupsi dan lain sebagainya emaknya Allah ngabenerkeun kana korupsi kayakinan aing mah gajian kumaha ge ayo ngadu sia di akhirat ye teh mah kiai uci teh mah sombong aing sekali-sekali nyombongan sia mah wani aing lamun kawali aing teu wani aing ka sia mah aing wani aing kan sok udang ti peuting zikir teu wani aing ge sombong aing ka modal sia mah aing wani aing cak aing wani kos gelut bae sih kos gelut urang geus tamat ieu set neuleuh anu kuda-kudana cenget disepak ku aing rekas wani aing atuh sarua ibadah ge potongan korupsi kos kitu wani aing dihareupeun Allah kajen kumaha ge lamun Allah ngasorgakeun sia henteu dikanarakakeun aing ujianna demo ka Gusti Allah sebab naon tetep pake Al-Qur'an Gusti mah nya nu korupsi ke surga aya di ka surga mah ka surga tetep kulub bae heula itu atuh urang ge aya aturanan Al-Qur'an ja Al-Qur'an mah hudau wa rahmatan liqaumi yu'minun bacakeun ku urang ka ditu di hareupeun Allah tah kita mesti hudan nyana teh teu hudan masa nek dikasorgakeun jadi mah hudan waduh dah kata maksudna mah supaya siapa laleuneur bae nah bener cek kafir teh cek musyrik anu total teu nuturkeun kana Al-Qur'an teu nauhidkeun ka Gusti Allah teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad teu make kana Al-Qur'anul Karim teu iman maksudna atawa anu iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah ngan teu make kana aturan Al-Qur'an nya ge ngomong sarua bae bangsa jawara bangsa pejabat anu teu make Al-Qur'anul Karim bangsa tokoh-tokoh nu teu make Al-Qur'anul Karim ngomongnya na bakalna jaheuh qad ja'at rusul rabbina bil haqq nyata rasul-rasul pangeran urang teh datang ka urang kabehan mawa bener di zaman Kangjeng Nabi kupar harita ngomongna qad ja'at rusul rabbina bil haqq di zaman tabiin sarua bae kupar-kupar ge ngomong qad ja'at rusul rabbina bil haqq di zaman urang kuari ge jaheuh horenganan qad ja'at rusul rabbina bil haqqi eta bangsa kupar-kupar zaman ayeuna bangsa jelema nu teu make Al-Qur'an iman ka Qur'an tapi teu make kana Al-Qur'an diharam-haramnya terus bae ditabrak ku nyana di akhirat bakal ngomong jaheuh horenganan nu diharam-haram teh bukti nyata. Kuari kumaha kelanjutanana fahallana min syufa'a fayasfa'u lana boga kahayangna kafir-kafir teh ngan dua kitu keneh bangsa pejabat-pejabat anu terlena dina bobolokot ku dosa ngan dua kitu keneh bangsa jawara-jawara anu bobolokot ku dosa ngan dua kahayangna nomor kahiji nanyakeun nu nyapaatan nomor kadua mun nu bisa nyapaatan maka kami mah balikeun deui bae ka dunya bertanya-tanya jana ge kabehan fahalana min syufa'a aya eueuh kami anu nulungan coba teangan jelema-jelema anu bisa nulungan fayasaulana anu jigna manehanna engke nulungan kami coba teangan coba juru selamat nu baheula dikasih-kasih Isa alaihi salam Tritunggal teu melu juru selamat Uzair di Yahudi anu baheula di nabi-nabi teu melu dianggap juru selamat bangsa Brahmana nu dianggap kumanehanan teh dewa
engke dipanggil ku manehanana ieu meureunana anu bakal nulungan kami ieu teh juru selamat coba tuh kasih kami selamatkeun teu melu seluruh anu kumanehanana kuari dianggap juru selamat yane di dewa-dewa ieu kabeh teu melu nu kahayangnya nama ieu patung-patung arca-arca teh anu kuari disuhun-suhun disembah-sembah teh nyapaatan kanyana atawa nu dewa-dewa nu kumanehna di dewa-dewa teh hayang hadir supaya nyapaatan kanyana atawa bangsa juru selamat perdukunan teh ieu kahayangnya nama nu babarengan jeung nyana teh nyapaatan fahallana min sufa fayasfaulana mun eueuh au hal nuraddu fana'mal ghairal ladzi kunna na'mal atawa mun eueuh nu nyalametkeun eueuh anu nyapatan eueuh nu kitu nulungan kami mah balikeun deui bae ka dunya hayakeun deui engke kami bakal ngamal kana salianu ku kami diamalkeun ya deh mun baheula kami kafir kami teu dawidkeun ka Gusti Allah deuk ninggalkeun persirikan deuk nuturkeun Al-Qur'anul Karim di zaman urang kuari Al-Qur'an mun ca Qur'an haram kami moal mun ca Qur'an wajib kami deuk mun ca Qur'an ulah kami moal kami balikeun deui bae ka dunya kami siap deuk nuturkeun ka dunya ka aturan Al-Qur'anul Karim harapan tinggal harap geus eueuh kudu balik deui mah masyaallah kumaha Allah ngajawab fayuqulu lahum cak Allah heuy kafirin heuy musyrikin heuy asin tidak ada nulungan moal aya lantaran eueuh nu bisa nulungan di waktu nu maha hiji dibalikeun deui ka dunya moal mungkin lantaran ieu malalakon teh lain balik deui ka tukang tapi deuk melaju ka hareup tinggal cek Gusti Allah karasa sia qad khasiru anfusahum nyata rugi diri manehanana lantaran bakal jadi narusak diasupkeun ka neraka jahanam karasa kuari mah tah ancaman-ancaman aing wa dhalla anhum ma kanu yaftarun nu kumanehanana dibuat-buat pangeran dolla leungit Kangjeng Nabi Isa nu dianggap juru selamat ninggalkeun nyana kitu kene patung-patung kitu kene patung Isa kitu kene patung Maryam dan lain sebagainya kitu kene Brahmana Gyaus naon kitu ngaranna kitu Gajah Mada dan lain sebagainya berbagai patung-patung dewa wa dhalla anhum ma kanu yaftarun leungit eueuh tina pandangan nyana nu kahayang nyana mah muncul sebagai jiwa penolong sebagai juru selamat tetapi ternyata wa dhalla anhum ma kanu yaftarun leungit sirna naon nu kumanehna dibuat-buat jadi kasyirikan teh geus puguh patung Kanjeng Nabi Isa nage Siti Maryam nage teu tanggung jawab saha nu nitah mangerankeun aing cak Kanjeng Nabi Isa izin bae maya pangeran dilahirkeun marah Kanjeng Nabi Isa bahkan nang tangan Kanjeng Nabi Isa wahai kaum Nasrani Kristiani Katolik Protestan maju saha nu nitah mangerankeun ka aing ya aing mah baheula teh jaritakeun aku adalah Isa aku adalah manusia aku adalah sebagai utusan Tuhan yang asli adalah Allah sembahlah Allah yang maha asli yang maha kasih maha tunggal jadi kitu padawa teh kunaon Gusti di pangeranan aing izin ke pangeran bahwa aing teh di pangeranan Gusti marah Kanjeng Nabi Isa tidinya leos wa dhalla anhum ma kanu yaftarun leungit Kanjeng Nabi Isa nukunyana kuari dianggap juru selamat nyana nyare kanan heula sanggeus nyare kanan wa dhalla anhum ma kanu yaftarun leungit Kanjeng Nabi Isa nama ka surga tinggal Katolik Kristen Protestan Yahudi jeung berbagai agama-agama kafir nu kuari nyana dituduhkeun ku urang nyangkal ka urang
bagaimana keyakinan cek manehanan ya kami gesarua boga kitab kami kitab Weda cek budak kami boga kitab Wisnu dan lain sebagainya kami boga kitab Taurat kami boga kitab Injil lain Al-Quran bae boga kitab suci lain muslimnya kami ge baroga kuari mah kitunya na ngomongna jagang ke di hari jagang ke di akhirat urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin nyulusup hidayah ku Gusti Allah diasupkeun ka dada urang nu mantak sing hade ulah leupas sing hade jaddidu imanakum bila ilaha illallah perbaharui iman maneh ku ngucapkeun la ilaha illallah nah nu mantak besi aya anu encan talkin zikir lantaran loba yang nurut talkin zikir nu enggeus atuh geus nu endek insyaallah Jumat hareup urang talkin zikir deui jang naon ieu jang jaddidu imanakum bila ilaha illallah ke geus datang ka akhirat mah engke urang nalangsa ilah qad khasiru anfusahum rugi merugikan diri sendiri cak kafir aing hanjakal teu iman ka Allah ka Muhammad jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim cak musyrik kitu kene cak jelema nu teu make Al-Qur'an hanjakal aing iman mah iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah iman ka Al-Qur'anul Karim tapi aing teu make kana aturan Al-Qur'anul Karim qad khasiru anfusahum didinya bakalna wa dhalla anhum ma kanu yaftarun na'udzubillah min zalik mudah-mudahan orang kabehan ditetapkeun iman Islam dibere mantap keyakinan urang yakin ka Allah ka Rasul jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala di bawah naungan bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakali deui beusi aya nu talkin zikir insyaallah Jumat hari wallahu a'lam billahi minasy syaithanir rajim atuh terus bae jana sakahayang dahar sakahayang jajan sakahayang hees ge aturan hees beuting batur hees nya mah udah ngobrol santri tak berang batur ngaji jana hes atuh lain wali sinaon eta wali rodak mamang besi hayang kapanggih jeung wali tah santri eta wali eta kosong waduh kebenaran aya santri ciuman leungeun naon wali kan mamang walingi aing mah ngan tetep hese jaritakeun kahirupan santri mah dibere bebas hate tenang boro-boro guru sekolah SD bapana ge nu mondokeunnya na bingung bapana eta yang boga anak bakal kumaha cenah ieu bingung bapana tuh komo itu guru sekolah mun ngobrol ta guru sekolah jeung bapana saya mah enggak paham itu kenapa anak-anak santri enggak ada kelas begitu Pak jangan-jangan Bapak saya ini bapak anak-anak nih yang nyantren di sini saya juga bingung tapi aneh keluaran SMA SD 5 tahun 6 tahun SMP 3 tahun SMA 3 tahun jumlah seberapa 12 tahun kan nah, jadi berarti waktu kerasup jarak 7 tahun berarti seberapa 12 tambah 7 berapa nyantren nyana tah masa antren nang seberapa 12 tahun balik ke imah beda jeung budak keluaran SMA budak SMA mah mun aya nu maot moal diundang ngariung mali odang moal teu mangpaat cenah mah ilmu sekolah SMP mah di masyarakat teu mangpaat tapi si Udin anu kakarak pasantren si Udin aya balik aya bejakeun ngariung gitu ngariung Den sabira balik tadi samping lagi teu dipasang-pasangkeun dikadiekeun ka pundak geus bae bari ngarokok Den ye kiai teh datang ye ngariung sia bisa hadiah pujeun sapira hadiah ayo gak si Udin hadiah ila habalatin nabiyil wah mantap biasa hebat si Udin Den kori lagi udah datang atuh lah dia kan jauh Udin gak bisa si Udin kori tekebal eueuh cenah mau balik teh datang ya teu supira mau balik gitu geus nyana sorangan diborong ti hadiah puji
Kori. Si ada pidato. Doa terakhir si Udin deui. Mana bisa budak SMA. Tuh. Budak santri mah luca lece di pondok geus tarungna mah waduh, pantang mundur cenah mah tuh. Santri eta. Imam masjid paeh, nyana geus ngageter-geter. Budak SMA mah imam masjid paeh teu ngageter teu daon, tapi santri, aduh aing mirisan. Ngurang asana katunjuk aing ye. Geus diri santri heula nya. Jadi santri mah beda, Masya Allah. Man, mantak 70 ka dulu dah loba kos 7.000 bae. Santri boga 70 kos 7.000. Diaromongkeun ku batur kiai anu. Karak boga santri 50 bae geus pohara jasa. Salah beda. Ih, aju salahna deui. Salahna ku abeja ka mana-mana. Santri eta mah masuk Golkar budak. Abeja ka mana-mana. Sia mah aing distrasi rahasia akeun asup Golkar ku dibeja-beja ku sia mah. Salah saeutik bae ngobrol jeung janda atuh geus. Geus teu bisa ditahan-tahan. Kiai kabari lain ngabonceng rangda, dulur tah mah. Macem-macem bae. Dulur ti mana emang binsa? Ti Kangjeng Nabi Adam. Ya tak eta kiai masalah saya tinggal. Masya Allah sebab dan figur kesucian tuturkeun al ulama warasatul anbiya ti dituna ti kangjeng ka sahabat ka tabiin ruteuna eta mantak salah basa tinggeus an Nabi Hurairah jadi cek Abi Hurairah laisa 'alal muslim fi 'abdihi wala farasi sadaqah abid teu kudu di zakatan kuda teu kudu di zakatan laisa fil abdi sadaqah illa sadaqatal fitri kecuali sedekah fitri al ma'nal ijbali wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jahil yakifu malik mawal arif yanfuzu ila syuhudil qudra wa kis ala hadha fal mapul yajli magawatay mapul yaji huwa ikutya mapul wa huwa lanutya mapul yaji al-ba'ithu iku kang nanyakan halal ismil mansub ingat dasaran kang dan jenengkan lidaktiatil kudrati nara nutupan kudrat alati yuzkaru kang den tutur alati bayanat alam bertalakan lisababi hukuyal falisabi nara aratuni basebab tuni bane pagawean kang anding ini pil azali ing dalam azali wa minhu dan ikut tetap zatang asaking sabab hukuyal fali al ijlal wa ta'zim tay ngagungkeun tegese ngagungkeun allazi wa kang daya ijlal iku sababul fadl sabab dan buka al kabir kang agung wal matlabi lan matlabal ibtigha allazi huwa sababul usul lan ibtigha yupri kang daya allazi iku sabab usul ila ma'rifatil haqqi maring ma'rifat hak maring ma'rifat ing Allah wabillahi taufik lan iku tetep kalawan Allah utawi pitulung. Urang ieu hirup geus bersyukur ka Allah dijadikeun makhluk nu mulya ngaran manusia. Sanggeus teh dijadikeun manusia, urang bersyukur kadua kali iman. Sanggeusna iman urang daek ngalaksanakeun perintah ngajauhan larangan takwa bersyariat disesuaikeun jeung pameulina urang mun meuli make syariat bae derajat urang derajat syariat urang mun meuli make thariqah derajat thariqah urang lamun meuli make hakikat derajat urang derajat hakikat usul ilallah aya anu melalui syariat can aya rasa aya anu melalui tarekat mengudag rasa aya anu datang ke hakikat datang ka rasa
bahasa wusul ilallah teh lain urang berangkat cara zahir min makanin ila makanin wa min maudiin ila maudiin eta mah zahir urang di dieu reka Purwakarta urang di dieu reka Bandung pindah urang tempat nu pindah ti dieu berangkat ke Bandung aya anu ditinggalkeun aya anu didatangan tapi urusan ka Allah mah urangna teu kudu pindah cicing bae di mana bae Allah mah aya di mana bae ibadah ka Allah Allah mah nyahoeun tapakuran ku urang resapi ku urang nu tilu macem nomor kahiji Allah teh neuleukeun ka urang teu pernah teu neuleukeun tanya awak urang pernah teu sadetik bae Allah teu neuleukeun teu pernah atuh urang selalu kadeuleu ku Allah Allah teh maha uninga teu pernah bae Allah teh nyaho eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah sakabehna dikanyahokeun ku Gusti Allah jadi urang teh dikanyahokeun ku Gusti tanya awak urang pernah teu sadetik bae Allah teu nyaho teu pernah atuh terlalu dikanyahokeun Allah teh gadengekeun ka urang seluruh makhluk Allah nu aya di langit mapis samawati nu aya di bumi wa ma fil ard kadenge ku Gusti Allah di antara anu aya di muka bumi urang atuh urang teh kadenge ku Gusti Allah teh teu pernah teu ngadenge Gusti Allah tanya awak urang pernah teu Allah teu ngadengekeun ka awak urang teu pernah ngadengena Allah lain make ceuli neuleuna Allah lain make mata nyahona Allah teh lain make golbu tetapi eta mah mukhalafah lil hawadisi urusan Allah nyangakeun sadaya-daya nyaho ku urang ketika dibahas ku urang wujud kidam bako mukhalafah lil hawadis kieu mubin nafsi wa daniyat qudrat dan lain sebagainya beres ngaji tauhid keluar nonton TV deui ya kan nu ceramah bae di luhur saudara-saudara hati-hati lebih-lebih sekarang wanita luar biasa bukan kita yang menggoda wanita bahkan wanita itu sendiri menggoda kita hati-hati harus banyak istighfar kita dengan keberadaan zaman yang seperti ini terutama godaan wanita jangan sekali-kali kita berburu nafsu wanita waduh turun di panggung aya nu nyetop trek mau kemana mbak situ tuh nggak ada mobil naik mama nah jangan di belakang depan aja takut ada kuntilanak depan dari mana asalnya mbak saya dari Jogja oh di sini tinggal di mana di Bojong ini lagi ngapain di sini ke rumah temen kemalaman nggak ada kendaraan nama siapa nama saya ini apa namanya Sainem Sain iya udah pulangnya ke rumah saya dulu ya jangan ke sono enggak anterin aja biar bapak tahu kontrakan saya ini nomor HP-nya nih sini yang deketan atau ngobrolnya tadi di panggung hati-hati bahwa sekarang bukan kita yang menggoda perempuan ini zaman udah muadu luar biasanya nah can garing-garing acan letah aja umuatin si mbak blonde coba tak kunaon eta ngaji na kakara ilmiah ketika orang nyaritakeun ngaji amprekan ilmiah itu ilmiah mah kitu bae salah tuh henteu encan aya rasa jeung can aya nu diudag kakarak udagan ganjaran-ganjaran bae ge can kadeuleu ku urang karak dibibita ku ganjaran ngaranna TK udak leutik bae lamun ceurik bae dibere obat teu daekeun dibere bodrexin ini manis ini mah manis tuh mama juga tuh manis coba ada dikit aja dah iya ya manis iya tuh dibere bodrexin mah obat tapi amis ieu urang maca sholawat hiji ke dibayarna anu eta bodrexin ngaranna ieu lamun aya jelema anu kabita ku ibadah ku ganjaran eta mah budak TK geus ulah kabita ku ganjaran mantap tajud tilok ibadah eta kitu bae kajen kuku mage mantap loba terjadi kiai ngunggahan muridna kiai mamawa jahe kiai aya di pendopo kiai aya di anu atuh ilmu mah pinter ilmu syariat mah kitu bae udagan
ketika naik saeutik kuari urang dikerucutkeun loba larangan-larangan sia kuari mah ibadah teh lain sakadar kitu tapi endek usul ilallah bakal aya kanikmatan engke gegera nikmat ibadah coba gegera nah carana piceunan hubud dunya ulah resep gada dunya ulah resep ta'aluk jeung makhluk piceunan nafsu piceunan setan opat rupa dunya makhluk nafsu jeung setan sok geura mulai urang nya atuh make cara ti guru sok kieu ye carana ya ayo mulai dengan bimbingan tersebut urang mulai loba nu ditinggalkeun ku ari bergaul embung tama makhluk besi ta'aluk satungtung urang nu kaditumbung kecuali nyana nu ka urang kitu keneh dunia pegatkeun ku ari dagang usaha bisnis dan lain sebagainya sebab naon berkeyakinan kana wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha setiap nu kumalandang di dunia pasti Allah ngarizkian contohna orok karak lahir bae terus dirizkian nu gering teu dagang teu naon nya ngagoler di rumah sakit tetep bae dirizkian ku Gusti Allah oh kitu patokanana nya tuh meuli urang keyakinanna kana ayat kuari ayat eta teh pan Al-Qur'an nang ti Allah surat meunang ti Gusti Allah yakinkeun aing nu nyieun aing nu nyaho kana kamaslahatan sia aing anu bakal ngarizkian ulah ilu soal rizki sia jasia teh nang aing ku aing dirizkian kege dipaehan ku aing deui yakinkeun eta mulai orang geset keyakinan geus loba nu ditinggalkeun bergaul geus henteu ku ari mah dunia geus teu diteangan ku ari mah nafsu geus nyaho jalan-jalan eta teh nafsu kos kitu teh kitu keneh setan ke urang bisa nyaho ieu teh setan ieu teh jin dan lain sebagainya nah ku ari geus urang mulai lalaunan pait atuh mujahadah ngaranna riyadhah ngaranna euy terus lain lalagan bahasa-bahasana timbul ku ari riyadhah ngajar nafsu mujahadah perang jeung nafsu dan lain sebagainya terus qanaah terus pahit sebulan 2 bulan 3 bulan terus pasti sebab perang